Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Risma hari ini netarkeun program kersakumna calon pekerja sosial di lingkungan akademisi pikeun aub di tengah masyarakat. Eta program pembelajaran teh di Taratas pikeun netaharkeun pekerja sosial anu profesional turta mampu ngungkulan mangpirang pasualan sosial secara langsung tur beres roes. Kementerian Sosial Republik Indonesia geus ngalakonan komunikasi jeung Kementerian Pendidikan pikeun netaharkeun program pendidikan keur calon pekerja sosial di lingkungan akademisi. Salah sahijina ngaliwatan tareka nyiagakeun lolongkrang ka calon pekerja sosial di lingkungan akademis pikeun aub langsung di tengah masyarakat. Eta program pembelajaran teh di Taratas pikeun nyiagakeun pekerja sosial anu profesional terutama mampu ngungkulan mangpirang pasualan sosial secara langsung tur beres roes. Ada program untuk mahasiswa itu diterjunkan langsung, jadi langsung ke masyarakat, sehingga di situ mahasiswa bisa langsung bekerja dan belajar. Sebetulnya kawah Chandra dibuka itu ya saat mereka akan berada di masyarakat, karena kedepannya mereka akan berhadapan dengan itu. Disagen dengan eta program Kementerian Sosial merdihka calon pekerja sosial di lingkungan akademisi sangkan mampu ngamangpaatkeun teknologi informasi dina ngungkulan pasualan masalah sosial utamana dina mangsa sasalad turta industri 4.0 kawas kiwari. Yuana Kurniawan, Bandung TV.